Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk urang simak bareng-bareng ceramah Abah Uci yuk. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun haul berarti nyaritakeun maot. Lamun urang nyaritakeun maut berarti nyaritakeun alam akhirat. Aya jelema nu geus teu betah di dunia iri ka nu maot. Lantaran umurna geus kolot model Mang Haji Pendi, asal ngadenge nu paeh be marah. Sial teh Israil lain ka aing heula. Marah. Unggal aya nu maot sahanapeun manehanana marah. Teu beres Israil cek jana, atuh aing heula bae cek jana. Geus teu betah jasa hirup di dunia ieu hayang gegeraan. Kukula ditanya lantaran sering mah haji kunaon sih sok mamarahan kitu hayang geura maot. Hutang. Hutang gede jasa. Loba jelema nu hayang maot teh macem-macem. Aya nu hayang maot teh karena gede hutang. Aya nu hayang maot teh karena diusir ku pamajikanana. Aya nu hayang maot teh gering teu eureun-eureun. Aya nu hayang maot teh lantaran hayang gegeraan kapanggih jeung Allah. Masya Allah. Mengaji hayang gegeraan kapanggih jeung Allah. Hayang geura kapanggih jeung Allah. Atuh masalah urang doakeun mudah-mudahan Mang Haji Pendi dicepetkeun. Tuh. Aya nu hayang gegeraan kapanggih jeung Allah, sedengkeun kapanggih jeung Allah mah moal bisa lamun teu maot. Berarti hayang gegeraan maut. Ya Allah ya. Dumanta hayang gegeraan maut lantaran percaya diri bahwa ketika maut kapanggih jeung Allah jeung kapanggih jeung kanikmatan kubur. Jelema teh aya nu dibere kepercayaan pasti ketika maut pasti kapanggih jeung kanikmatan kubur, yakni kanikmatan kanikmatan hakiki. Aya anu yakin model kos kitu. Nah, kuari dek nanya ka Mang Haji, kira-kira Mang Haji lamun maot yakin bakal kitu na? Bakal kanikmatan kubur. Yakin? Atuh lamun yakin mah ti heula be nya. Lamun yakin mah teu masalah. Ya Allah ya Rabb. Urang maot eta kan sakaratil maut pang nyeri-nyerina. Tapi urang ningali tingkah jelema nu sakarat teh rupa-rupa. Pengalaman kula ye, pengalaman kula ningali nu sakaratil maut, Masya Allah. Aya anu tenang nyaho-nyaho maot. Aya nu seserian, serina kadenge ku urang cacara katakan. Asal neuleuh ka dieu molotot seuri, asal neuleuh ka dieu kucem. Asal neuleuh ka kadenge ieu seuri cacara katakan pohara ngan teu bisa ditanya. Ku kula ditanya ningali naon teu bisa teu ngajawab. Tah ka dieu deui berenggut. Pas mejeuna ka dieu seuri plek maot. Ya Allah ya Rob. Aya anu maot teh letahna nelol ka dieu. Terus seetik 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 bagi panjang bagi panjang bagi panjang datang ke bujal. Letah teh orang panjang datang ke bujal. Masya Allah, eureun maot. Kula langsung teu ngeunah dahar. Asana meureunnanan bangsa 3 poe 4 poe mah teu ngeunah dahar, mun teu jeung daging hayam teu jadi. Gitu. Haju teu bisa sare. Ya Allah ya Rabb, kadeudeulekeun bae eta. Nyerina sakaratil maut, Masya Allah kan. Tingkah-tingkah sakarat anu katingali kurangan rupa-rupa. Geus, kuari mah kembali ka diri urang. Urang teh bakal maot, kumaha engke bakal. Kembali ke urang tadi ayat tadi baca kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Pasti kembali ke diri urang, ai aing engke lamun maot kumaha ieu tingkah teh. Ahli-ahli Allah, para ulama nu belah dieu bem babari maotna jeung ngarenaheun katingalina. Kula nyaksian sababaraha ulama jeung sababaraha guru hampir nararikmat katingali sakarat. Gusti Allah. Tah. Engke urang geus maot. Pandian. Pandian dibungkus. Bungkus salat. Begitu dibungkus, ieu sapeker teu ngeunaheun. Teas coba Haji Wawan nu ngeunaheun. Begitu naon ngaranna lapisan kahiji ditutup, lapisan kadua roh asup. Terus dibungkus katilu urang aya di dinya. Ya Allah. Terus ditalian kenceng talianan jadilah pocong. Urang teh bakal kitu teh urang teh. Gusti Allah nu agung. Ayeuna mah make jas. Jas ge wallahu alam geus beres encan ieu teh meulina. Pokona nu jelas ginding we lah. Geus hayang laku deui kan. Tah. Urang dibawa ke masjid. Nu aneh, aya seorang waliullah begitu dibungkus pakai buah putih terus dibawa ke masjid. Ari di luar negeri mah pan teu make kurung batang, langsung maitna dibawa terbuka luhurna, dizikiran la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ti imah ka masjid. Ieu na curug depan kieu tah kikieuan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha anu neuleuh ieu mah hirup keneh ja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kabeh ngomong ieu mah mait meureunnanan hirup, coba buka la ilaha illallah. Aya Haji Pendi mah nu handap illallah. Atuh mah teu beres overdosis ieu mah. La iya waliullah dibungkus curugna ketika la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kaget anu anu ngagotong kaget ya, otomatis langsung coba-coba orang buka, dibuka bahasa maut kieu tadi bekikian. Coba orang baca deh, orang baca, coba baca la ilaha illallah kieu deui, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jih, pan asal la ilaha illallah cenah curugna kikieuan ye ngomongnya na atuh wali mah teu pae atuh lupatan kabeh Ngomong biasa, masya Allah. Iyalah seorang waliullah ngaranna Zunnun eta illallah illallah illallah, masya Allah karim. Teu maot wali teh ngan zahirna hungkul maot, pindah alam nikmat. Nah, komo teman Sayyidina Umar mah. Sayyidina Umar maot, begitu maot langsung salaten, salaten kubur. Gitu dikubur, jero kubur kan ditanya, "Man rabbuka?" Cek Sayyidina Umar, ieu kieu nanya ke batur. Cek Sayyidina Umar, "Hei malaikat, kieu nanyana." Sekali ini coba tanya, "Man rabbuka?" Kira-kira aing nanya. Pantar kula lamun ditanya model kos ieu moal sieun. Coba si eta. Ya, aturan bisa gak jawab jadi henteu. Sidina Ali di luhur seserian bae ngintip, Sidina teh ngintip. Gideug we Sidina Ali. Sidina Ali kikian bae. Tanya deh, awas ya, cek Sidina Umar. Lamun nanya model kieu bae, awas ya. Mulai kuari turunkan coba pertanyaanana suarana. Nah, turunkan. Turun man rabbuka tah kitu. Allah wa man nabiyuka Muhammad. Wa ma kiblatuka Baitullah. Selesai, awasnya. Cek Sidina Ali teh beuh tah mah Umar mah boro-boro keur hirup. Keur bae ge cek di jero kubur masih kene dakwah kene bae. Masih kene dakwah kene cacak-cacak lamun eueuh Sidina Umar. Ieu malaikat Munkar Nakir nanya na geus antapar, teu antapar. Ngan kuari mah rada deres. Rada deres kecuali bangsa tukang karung gitu. Eta mah rada kejem kene sebab loba oplos-oplos. Lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, wali teu maot tanda loba jelema anu maot dibuktikan ku Gusti Allah senyum nyarita jeung sajabana di jero kubur. Sidina Umar lantaran geus wauh jeung Allah, Masya Allah, sugan aya gimbir, sugan aya sieun ditanya ku malaikat Munkar Nakir, tenang. Gitulah ahli-ahli Allah. Tinggal kembali ke diri urang hiji ketika sakarat urang di mana jeung kumaha, Masya Allah. Sedangkan eta perkara nu pasti nomor kedua ketika urang ditanya ku malaikat Munkar Nakir bakal kumaha ngajawabna. Sedangkan jawaban-jawaban anak kumaha nu dipake karesep ku urang. Namun urang ningali dina kitab Qurtubi loba jelema anu salah ngajawab lantaran resepna leuwih resep batan Allah, leuwih resep kana urusan-urusan dirina. Abah mah nyaritakeun aya jelema dagangna jengkol bae, datang ke resep jasa ka jengkol. Paeh ditanya di jero kubur, "Man rabbuka?" Jengkol. Abah eta. Ya Masya Allah. Nah, berarti sih ge lamun aja man rabbuka karunggoni. Lah enggak sih mah langsung diseret. Ya Allah ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang perhatikan pintu surga, sebab pintu surga nu mukana urang, nu nutupkeunana ge urang. Paling istimewa lawang surga adalah menghargai ka indung bapak. Ya sahabat begitu makna maot ceurik ceurik kokosodan. Begitu cerik ditanya maknya seorang sobat sih maot makna maot makna cerik datang ke pohara teu kaharti. Akhirnya di barepe kunaon ieu maneh make cerik popoharaan? Apa teu inget kada takdir? Ingat. Sedih ku mak maot henteu. Ieu naon nu dipake ka sedih? Nu dipake ka sedih teh hiji pintu surga teh aya dua, ngebakti ka indung jeung ka bapak. Pak, kuari emak geus eueuh, jadi berarti pintu surga nu hiji geus nutup, tinggal pintu surga nu hiji deui. Tah, jadi kula teh kuari teh sedih teh lain naon, hayang terus ngabakti ka indung jeung bapak lantaran didinya lah terletak bukana ngabukana pintu surga. Kumaotna emak berarti pintu surga tinggal hiji deui. Lamun bapak maot berarti geus selesai pintu surga. Birrul walidain hese. Urang lamun geus maot paling ge bisa kieu we ya urang. Ziarah ka kubur, namatkeun Quran jang indung jang bapak, maca sholawat jang indung jang bapak, sodakoh jang indung jang bapak. Tapi secara langsung mah urang kan henteu bisa ngabakti. Beruntung jelema nu masih keneh boga indung bapak sehingga bisa dedeuheun jeung nyaaheun indung teh kanu jadi anak. Ketika anakna ngabakti kanu jadi indung, eta teh pintu surga keur meujeuhna muka. Masya Allah karim. Namun urang ngabakti ka indung, indung ridoeun ka urang, eta surga muka lawang. Urang ngabakti ka bapak, bapak ridoeun ka urang, ya Allah, pintu surga muka deui. Mustika nu aya di dunia adalah indung bapak. Nu mantak mun aya keneh indung, mun aya keneh bapak, eta pintu surga sing hade, pintu surga. Geus ulah hese-hese datang urang ka imah indung bapak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hampura, insyaallah tuh kula mawajang abah tah rokok kentong. Alhamdulillah cak abah bu siap bisa aja sakai. Ih abah masya Allah tuh mawa gula mawa kopi kula inget ka abah. Jang emak alhamdulillah tah kabeuki emak kula nyaho tah dibelikeun tah jang emak. Masya Allah sia ku hebat-hebat teuing cang indung bapak aing, pokona mah geus kabeli jasa hate sia, hate emak ku sia. Nuhun nuhun nuhun. Luak liek luak mak gabah aya keneh mak. Hate emang sia deuk naon, amun aya mah satrek we wa. Eta mah garong tololnya, eta mah garong atuh. Masya Allah, ulah kitu ka indung bapak. Eta mah orang pondok tuh ya. Bukakeun pintu surga melalui khidmat ka indung bapa, bukakeun pintu surga. Ya Allah ya Rabb, bukakeun pintu surga. Ternyata babari ibadah urang mah jawali lain pan hese. Ibadah teh kan tingkatan-tingkatan, aya tingkatan-tingkatan awam cara urang biasa bae bersyariat, aya duduk naikkeun ibadah melalui thariqah atau pindah tina syariat karena thariqah. Ieu mau ongkoh berthariqah tapi duit pemerintah dihakanan bae, atuh tah mah ngaranna teu pindah. Norekat mah pindah tina syariat karena norekat geus atuh alam lagi beda bakalna. Moal daekeun nyana jadi jurkam, moal daek ada duit pamarentah nu kos kitu mah karena bersyarat henteu salah. Ngan lamun atas nama thariqah berarti pindah di syariat karena thariqah, engke naik ka dituna berhakikat. Hese ieu mah keur carita bae, keur carita urang mah bersyariat bae geus. Lamun bersyariat mah sakumaha tadi urang make akhlakul karimah kos aya dina dongeng. Dina dongeng teh anakna ngadengekeun tatangga na kabeh ngalem ka emakna. Emak cak anakna, emak teh cenah cak kabehan geulis jasa dideuleu jasa biasa bae, tapi tatangga jeung babaturan nyebutna geulis ka emak teh. Aya naon sih di diri emak? Oh neng, sebenarnya emak aing neuleu paras mah tuh biasa bae, ngan mata emak mah teu pernah dideleukeun ka nu jore-jore, neuleukeun batur ka nu bagusna bae, nu jorena teu pernah dideuleu. Jadi sayup neng, ceuli emak mah teu pernah didengekeun kana barang-barang omongan-omongan anu goreng, geus we teu pati didengekeun ku emak mah. Kitu keneh irung emak teu peti diambekeun kana hal-hal anu teu bagus. Sungut emak teu pernah diucapkeun, teu pernah ngucapkeun kecuali Al-Qur'an, zikir, sholawat jeung bahasa-bahasa anu bagus. Emak teh cire teh kadeuleu teh cire ku batur mah semampai, padahal mah biasa bae. Nu mantak semampai ieu teh teu kudu diet lantaran osok ngaluarkeun ala kadar milik emak jang fakir miskin. Nah iyalah bakal ketempona emak teh geulis. Demantak Allah manteu neuleuh perangai jang naon atuh neuleuh Haji Pendi kasep ai hate nama belewuk jang naon. Jang naon neuleuh seorang wanita geulis tetapi hatena henteu geulis. Anu diperlukeun ku urang teh anu hatena geulis di dunia mah moal lila. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah henteu neuleuh kageulisan, Allah henteu neuleuh kagantengan, kakasepan. Allah mah neuleuh teh tah qalbu. Hirup urang kuari sabaraha taun. Meureuneunan kuari teh aya nu geus 50, aya nu geus 70. Kos Bang Haji Pendi. Haji Pendi mah teh ieu teh geus leuwih teh. Anakna geus kieu bae, kapan ya bapak mati ini? Geus leuwih teh hirup di dunia teh. Tanu jelas mah kabehan kan bakal maot ya urang. Nya nu dideuleu ku Gusti Allah lain beungeut, beungeut sakumaha gantengna, beungeut sakumaha cantikna, awak sakumaha gagahna. Isuk pageto mah babagi awak jadi santapan cacing. Roh urang anu menghadap ke Gusti Allah. Mantak ketika urang hirup di alam dunia ieu teh kan dicoba terus ku Gusti Allah. Dicoba hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madzkura inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi. Kaula ngadamel manusia tina kumpulan sperma jeung ovum, cai mani lalaki jeung cai mani awewe. Jadilah manusia nabtalihi, ku kaula bakal dicoba. Urang teh dicoba ku harta, dicoba deui ku sugih, dicoba deui ku susah, dicoba ku sehat, dicoba ku gering, dicoba terus bae dicoba. Nah ieu ku hari kan urang keur dicoba ku corona. Cobaan eta mah masalah. Jadi gerakan ku Gusti Allah tetep pemerintah teh seperti kos gitu. Dicoba deui ku hari teh urang teh ku berbagai ekonomi, ekonomi kahareupna makin parah. Makin parah ekonomi lamun kaayaan kos kieu emang bakal kumaha gitu. Ulah gimbir biasa bae cobaan ti Gusti Allah. Sebab naon? Urang terlalu ngeunah teuing hirup di alam dunia ye, komo di Indonesia. Supaya salamet urang ulah terlalu cinta dunia, nu mantek nang Gusti Allah keneh. Urang lamun sakarat masih keneh aya nu dipeke cinta dunia, eta nu bakal berat. Tapi lamun geus eueuh di jero hate, Masya Allah, bakal geunaheun sakarat. Urang dicoba berbagai cobaan-cobaan cobaan. Geus jelas tadi susah, sugih, sehat, gering. Aya cobaan-cobaan per hari per hari. Aya jelema dek ningkatkeun ibadah ka Gusti Allah, pasti dicoba. Pasti 100% dicoba. Wajan ku kumaha ge. Aya jelema getol jasa ka masjidna lantaran di kota naik mobil. Asal ka masjid naik model di Mekah lah. Model di Mekah makan orang naik bus. Asal ke masjid naik mobil bayar. Asal ke masjid naik mobil bayar. Satu ketika begitu bayar dikembalian ku supirna atau ku kondekturna. Kembalian barang di deuleu ieu kembali nanti gede teuing. Mun ieu mah kan cerita di luar negeri, mun di urang mah nu ukuranna mah sabenerna mangan ge ieu teh naon kitu ngaran 200 perak, tapi ieu mah jadi kembalian jadi 500. Kan kaget manehanana. Cipari jadi gagedean. Nah, turun, begitu turun bebeja ka supirna, pir ieu kembalina terlalu gede. Nu kuduna 200 dia jadi 500. Masya Allah. Cak supir teh puguh kula teh ngahaja. Lantaran ieu jelema sigana mah hebat ka masjid bolak-balik, ka masjid bolak-balik, dicoba ku kaula ieu dileuwihan, dicoba dileuwihan, nu kuduna mah ieu teh 200 jadi 500, kombali teh jadi leuwih, ternyata bisa dibalikeun deui. Eta kan berarti hebat akhlak. Pernah aya nu belanja karung ka Haji Pendi? Pernah. Aju duitna teh ya leuwih, datang ka kuari, datang ka kuari tuh ngarasa milik panjenengan tolol teu. Nah iya berarti kan gak dahar lain hakna eta. Duh dianggap milik kan kunya nama belon kan, kasaksian ku kabehan milik cenah nya. Nah iya bukti. Iya kumaha di kuburanana henteu kumaha. Tah urang dicoba terus. Masya Allah karim. Tuh di urang biasa nyalatin ya. Galibna kan dibere sholawat. Pernah terjadi kula nyalatin jauh ka Cisoka. Jauh peuting deui. Hayang disalatin bae. Tadina nazar, lain nazar wasiat yang disalatin ku kiai. Kadari itu atuh kula geus beres. Ieu kuluntang kulinting bae. Kula mah geus kieu bae di mobil ieu Haji Pendi ka mana? Kulun tak ke kalawang nu ieu, ke kalawang nu ieu, horenganan can dibere sholawat. Teu daek balik, Masya Allah. Atuh lamun teu dijingjing mah ceulina balik sia. Goblok mah tah, ieu kan kan dicoba ku Gusti Allah. Ya tuh geus ulah pikiran kan kos kitu geus dibere ganjaran ge geus gede. Masya Allah. Nah ieu urang teh dicoba, dicoba dan dicoba. Dagang dicoba, urang tani dicoba, jadi kiai lamun teu lulus bahaya. Nu mantak loba jadi kiai teu lulus. Karena ke sirungan mulai datang camat, mulai datang ngomong ke belah ditu na bupati. Bah, racun teh mah sebenarnya. Racun nu kos kitu teh. Ai kudu dibejakeun. Maksudna ulah wau, wau, kula mah wau pisan jeung bupati akrab, jeung gubernur akrab. Danrem, dandim akrab, cuman duitna ulah didahar nu kos. Lamun urang ngadahar duit kos kitu, Haji Pendi tah jeung ieu tah. Dibere ku kula. Ya, sia duit. Ya. Eta teu daek berjamaah. Salat ti peuting teu daekeun. Geus pokona mah eueuh-eueupan we. Salat maghrib 2 rakaat naonan. Gara-gara ngadahar duit ti bupati maghrib 2 rakaat, goblok teh coba. Ya Allah, ya Rabbi. Duitna urang dicoba, makin ke belah dia, makin dimomoy, makin dimomoy, makin dimomoy. Tak ieu mah keur carita bae. Ieu pan ieu ketika pilkada dibarere, mantak teu barisa ibadah teh eta. Dibarere, diberen. Sabaraha duit kan jasa? Haji dibere sabaraha? Ulah seuri atuh. Nah, urang ngadirikeun pemimpin ngadirikeun, tapi kos kitu na teh eta cobaan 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 mulai cikuari urang beresihan ieu ieu geus jadi mamalang ke ketika sakaratil maut urang teh dibere ngeunah ibadah ku Gusti Allah teh tina makanan-makanan anu teu bagus. Ari makanan nu bagus mah silahkan bae dahar nginum jeung sajabana, Masya Allah karim. Ya tah ieu makanan-makanan anu teu bagus. Urang maot terus dipandian dibungkus roh urang asup kadinya bawa ke masjid salateun ngadenge urang saha nu ngimamanana, Masya Allah urang aya di dinya roh. Allahu Akbar ngadenge, Allahu Akbar ngadenge, Allahu Akbar, Allahu Akbar, likum likum bawa ke kuburan, masukkeun ke jero kubur, buka talina, pipina tempelkeun geura kadinya ka taneuh. Anu kuari jadi kebanggaan urang teh unggal poe ria jeung ria we urusan pipi, urusan wajah nya. Tuh kuari make masker bagus seperti masker. Cek kula mah bagus, ngan ngomong tuh jelas. Ngomong tuh jelas. Sebenarnya awewe pakai masker teh bagus, sebab eta teh hitung-hitung cadar. Tuh kudu makan pakai cadar awewe teh. Kuari mah make masker, aya ka imah ge make masker. Sok manta cai di mana ya? Itu cenah tidak getaji sadar. Oh, naon kana lemburna? Pekong. Haji sadarna sadar henteu? Sadar. Eh naon neng? Eh naon? Buka maskerna. Teu kadenge. Ya, aduh kudu itu ditutup. Ulah kadeulean tetapi karena budaya di Indonesia sok aneh. Anehna kieu. Ari wajahna dicadar ya, dirapihan, ai ulin ka pantai. Ieu kan teu beres deui mah ieu. Dicadar ongko ai ulin ka pantai. Wah, teu beres ieu mah ieu. Aju kabangi ku Haji Pendi diobrolan daekeun goblok. Ieu cadar naon ieu? Aduh baca kayak istilah mendingan kolbuna bae lah nu dicadaran daripada urang acak-acakan. Geura ge urang kolbuna bae nu rapi. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Kolbu urang cadaran geura. Nu mantak urang ibadah teh berat lantaran kolbuna teu dicadaran. Salat, salat ka sisi ka gigir terus we teu husuk sebab kolbuna teu dicadaran. Wah, ka mamana? Keur salat inget ka karung, keur salat inget ka motor, keur salat inget ka mobil. Iya deui inget ka orang Karawang. Ya Allah, ya Rabbi keur salat. Ya Karim. Tah, iya kan karena kolbuna teu dicadaran. Tapi lamun kolbuna dicadaran ulah aya selain Allah. Ketika orang dek masjid, ketika orang dek salat tunda heula selain Allah. Nah eta kan babari tah ngomong mah tah, tapi ngalaksanakeunana hese. Ieu lah aya elmuna nu sok disebut ilmu thariqah. Di dinya tah urang mun bersyariat bae mah hese. Thariqah mah kan ngawungkulkeun diri urang ka Gusti Allah sehingga ulah aya nu dilirik, ulah aya nu dihiji bae Allah. Ketika salat urang tegap Allahu Akbar ka Allah bae. Engke bakal dibere kanikmatan. Tah nu mantak urang lamun geus deka lamun ka Allah bae kajian diriung-riung, kajian kukumaha biasa bae. Urang lamun di syariat kebenaran aya awewe ndek menghindar ti awewe hese. Ya, sok laksana coba ge. Perasaan ente. Urang di syariat teh haju aya awewe, urang endek menghindar tina neuleuh ka awewe teu bisa. Sebab naon? Sebab kolbuna eueuh Allahan. Ketika aya Allahan ningali awewe cak Allah teh lain mahram. Biasa bae. Benta mah benta tapi urang cuek bae. Jadi pedi ku kurang geus dibere ilmu eta. Alhamdulillah teu kataekan-kataekan. Datang ka kuari kos ucing garong bae dek ngerekeb bae kos itu. Ieu mah azana ieu mah mun paeh, masyaallah. Ya aing mah moal wau di akhirat lah teh hayang aing mah. Kajian teuing mah haji kok dirantai sih? Nyaho ieu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Hate urangna ieu kudu dicadaran supaya rapi. Ulah aya nanaonan mandak lalaunan masantren heula, ngaji heula, geus bisa ngajina mulai fokuskeun ibadah. Fokuskeun kolbu ibadah teh aya nu zahir hungkul, aya anu jeung batin. Da ieu memeh urang ngaji mah hese, tapi ketika urang ngaji lalaunan dan karak hayang fokus teh seperti eta. Nah, jadi urang lamun aya Allah hamba di jero kolbuna naon anu diharamkeun teh babari dengan refleks teu hayang. Tapi di syariat mah urang eueuh Allah di dieu teh Allah teh ngan sakadar disungut hungkul. Berat urang ndek menghindar tina maharim-maharim tina nu diharamkeun. Nah, beres disolatkeun bawa ke kuburan, bukaan talina. Yeuna dibuka minha khalaqnakum ti taneuh maneh didamel wa fiha idukum kataneuh dibalikeun minha nukhrijukum taratan ukhra. Engke bakal dihudangkeun deui jaga ketika kiamat. Balikeun Pipina antelkeun kana taneuh. Ieu teh sebenarnya mah jenderal, teh jenderal teh naon? Ieu teh kapten, teh kapten teh naon? Ieu teh presiden, teh presiden teh naon? Ieu teh bos sebenarnya teh bos teh naon? Ieu teh bintang film, teh bintang film teh naon? Ieu mah kiai, komo kiai mah parantina. Kiai mah nemah ketika nyaritakeun maot. Ustad mah nemah ketika nyaritakeun maot, emang parantina. Geus dina nikmat tetep tataban hiji-hiji plek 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 plek. Ya Allah ya Rabbi, mulai poek. Urang roh urang aya di dinya. Ya Karim. Terus urugan urugan urugan. Kamari mah ieu teh emak urang tapi poe ieu mah ditincakan ku urang. Kamari mah bapak urang ieu teh nu dihormat ku urang, detik ieu mah ditincakan ku urang. Kamari mah ieu teh guru urang nu diagung-agung, muridna teu pernah wani nyentuh, tetapi saat ieu mah ditincakan ku muridna. Deuk kumaha coba? Selesai jero kubur talkin. La ilaha illallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Beres talkin. Udah atawa keur meujeuhna dipelebah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa yumiitu wa hayyun daimun la yamutu biyadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bentak. Urang di jero bentak. Kullu nafsin za'iqatul maut. Leungeun urang ka dieu. Oh, pae aing. Kullu nafsin za'iqatul maut, aing pae. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Urang hudang. Tiup. Untuk percaya paeh ge Mang Haji teh. Udah. Sabisa-bisa urang ngaragap. Aduh, ieu teh kuburan. Dek minta tulung ka saha. Di dunia mah urang sulit loba jang ngagero-gero di jero kuburan dek kumaha. Ya Haji Pendi. Uzkuril ahda alladzi khalta alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kieu memang haji ka di jero kuburan ngadengekeun. Terus saya selesai, ya Allah ya Rabb, kurang bakal kos kitu tah. Gusti eueuh dadaonan hirup. Sebab ketika urang diiring ka kuburan, tilu nu ngiringkeun teh dulur, dunia jeung amal nu dua balik amal nu milu jeung urang. Gusti amal nu mana nu bakal milu? Bayang-bayang geura ku urang amal nu mana nu bakal milu ka kuburan. Salat urang kos kumaha, puasa urang kos kumaha, zakat urang kos kumaha, babantu urang kos kumaha. Iyalah jeung sebuah renungan. Cara Sayyidina Umar mah tadi ditanya teh teu sieun manehana mah. Jelema nu ditanya cinta ka Tuhan Abdul Qadir, man rabbuka? Abdul Qadir. Pan ngeunaheun tah mah. Wa man nabiyuka? Abdul Qadir. Kan ngeunaheun tah mah. Lantaran cinta ka Tuhan Abdul Qadir. Jadi pendi ge sok pan mamaca. Man rabbuka? Abdul Qadir. Ya, Abdul Qadir mana sih goblok? Ya, ya. Atuh jarang Abdul Qadir na lain itu. Tah iyalah. Gusti Allah nu agung beres. Baralik pertanyaan kubur. Lamun lamun urang bisa ngajawab pertanyaan malaikat Munkar Nakir, geus nikmat. Tapi lamun urang teu bisa, ya Allah. Aya nu hebat. Ya seorang wanita maot, begitu maot, ya Allah ya Rabb, di jero kuburanana aya lawang dua. Ieu ka sorga lempeng, nu ieu lempeng ka sorga. Nyana deuk ngaluncat, ngaluncat bae kos kitu tah. Deuk ka sorga. Ternyata aya malaikat can bisa. Kuari mah heulanan deuleu bae deuleu tuh itu sorga, ieu sorga. Ke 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 ke. Ieu kula cek manehana dibere dua lawang kunaon? Nu mantek dibere dua lawang lantaran anjeun ieu dicandung dua. Oh, nu mantek kieu. Langsung lawang ka sorga. Masya Allah kari. Cek nyana hanjakal ieu geus maot. Mun hirup keneh salaki tita opat sekaligus. Ya bae kula boga lawangna opat cek manehanana. Kahayang sia ta mah. Nyandung ya boga duit eh sia. Tah ieu lah. Ya dua lawang seperti eta Masya Allah kari. Urang lamun nyaritakeun tentang lawang-lawang surga loba di awewe nu dicandung birrul waliden aya deui engke nu tahajud. Tahajud teh teu babari ngomongna doang urang babari jasa tahajud tahajud bae. Wa minal laili fatahajjad bihi Al-Qur'an ge ayat geus aya tapi lamun hudang bae teu penting waduh puyeng. Eta kapan ke di jero kuburna teh ya caang. Ih cacaang naon ieu bisa caang ieu tahajud Masya Allah hanjakal baheula ngan 2 rakaat jadi ngan 10 watt. 10 watt di jerona. Ya Allah ya Rabbi. Tuh lamun anu 4 rakaat ada caang, nu 6 rakaat ada caang. Wah Haji Pendi mah tahajud berang peuting. Wah harapannya nama. Tahajud terus bae berang peuting terus bae tololnya mah. Teu pake ukuran mah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu mangan sakadar jang itibar, hati-hati jang sebuah renungan urang bakal maut. Sakaratil maut urang teh kumaha engke bakal jeung di mana wallahu a'lam. Dua, urang teh ieu teh bakal dikubur, sageus dikubur aya pertanyaan kubur kumaha urang menghadapi malaikat munkar nakir. Encan ke selanjutna bakal aya ba'ats, hudang ti kubur digiring ka mahsyar, aya mizan, aya timbangan amal, aya siratal mustaqim. Gusti Allah nu agung nya ieu lalakon urang hirup di alam dunia ngan sakedeuk. Dumandak saya marupil kurki keur kieu bae ibadah. Aya nu assalamualaikum waalaikum cicing bae. Assalamualaikum. Cicing. Cinta nasihat. Assalamualaikum. Cicing. Kaopat kali wallahi make sumpah abdi namu ka dieu hayang kapanggih. Tah ku sebab ngadenge wallahi udah cepet ka dieu aya naon. Henteu kula mah deuk nanya bae tadi assalamualaikum ka kahiji jeung kadua katilu kadenge apa teu kadenge. Kon teu dijawab. Nu mantak teu dijawab cek maneh di dunia teh sakedeung jasa. Kula henteu sempet ngajawab salam-salam acan beusi kaburu maot. Lantaran ieu di dunia sakedeung di alam akhirat mah beuh tungtung eueuh wates wangen. Di dunia mah paling geh cek manehanana ieu 100 tahun. Tapi ieu di akhirat mah ya kari. Haji urang di dunia nu sakedeung kabeungkeut ku urusan-urusan anu ngahalangan jang pisenangeun akhirat. Rugi amat cek marupil kur mantak kula mah geus teu kaburu ngajawab salam-salam acam daripada kula ngajawab salam mendingan zikir bae ka Gusti Allah. Batur mah geus aya nu kos kitu teh pemikiranana ku embung-embungna cacampuran jeung makhluk. Eta mah geus lain ukuran urang. Kuari mah kembali deui ka urang amal nu mana nu bakal milu jeung urang ka kuburan. Gusti. Sedangkan sakali amal eta milu ka kuburan engke dibahas hudang ti kubur milu bae terus ditimbang amal milu bae nu eta ngajembat jembatan di siratal mustaqim milu bae amal nu eueuh bae anu naon kitu ngaranna anu tinggalin amal urang jeung urang. Nah ieu lah jangan ngaragap diri urang, urang hirup moal lila deui. Malila komo kuari mah ekonomi na keur mararacet kos kieu, lockdown pabrik-pabrik wallahu a'lam nya tinggal urang ngaberesan diri urang mantepkeun ibadah ka Gusti Allah nu encan kapaham tentang rurukunan ngaji anu hayang ningkatkeun keyakinan aya engke guru-guruna supaya urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun almarhum almaghfurlah Kiai Haji Abbas, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana. Kitu kene almarhum ade, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu ditinggalkeunana mudah-mudahan aya dina katawakalan jeung kasabaran. Urang kabehan nu hadir di dieu mudah-mudahan maot husnul khotimah. Iya, itu tadi kunaon? Ih. Langsung bae tuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sakitu ceramah tina guru urang, mudah-mudahan manfaat kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.